Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barudak soleh solehah. Kumaha kabarna dinten ieu? Mugia barudak sararehat aya dina rahmat Allah, aya dina pitulung Allah. Amin. Alhamdulillah patepang deui dina dinten ieu sareng parido dina pangajaran bahasa Sunda. Alhamdulillah ayeuna urang tos lebet kana pangajaran genep. Nah, satu acan ngawitan belajar, ayo orang sarerea maca doa samemeh belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Alhamdulillah parantos maca doa ayeuna pek ku hideep dibuka halaman 102. Ayeuna urang bakalan ngabahas pelajaran bahasa Sunda nyaeta pangajaran genep tentang lingkungan. Bahasa Sundana lingkungan, bahasa Indonesiana saminya lingkungan, artinya sama lingkungan. Ayeuna dibuka halaman 102 parantos. Nah, nitenan lingkungan, mengamati lingkungan. Nitenan artinya mengamati. A. Ngaregepkeun, menyimak. Silahkan disimak ya sambil lihat tulisannya. Pek regepkeun ku hideep, simaklah oleh kalian. Nah, sambil disimak sambil lihat tulisannya. Bumi Nini Agus, rumah Nenek Agus. Nini bumina panggung, catna warna hejo, gigirna make bilik, di pengkerna aya saung, kanggo kandang hayam. Hayam Nini rea pisan, aya hayam bikang, aya jago. Hayam jago kongkorongok, hayam bikang endogan. Nah, dibuka halaman 104. Endog hayam sok megar, endog hayam sok megar. Tina endog kaluar ciak, ciak teh anak hayam. Anak hayam aya 8. Hayam sok diparaban, parab hayam tina huut. Huut ditinyu ku cai panas. Kandang hayam kudu dibersihan. Nah, ayeuna ku parido dihartoskeun kana bahasa Indonesia, diartikan ke dalam bahasa Indonesia. Rumah Nenek Agus. Nenek rumahnya panggung, catnya warna hijau, pinggirnya menggunakan bilik. Di belakangnya ada saung untuk kandang ayam. Ayam nenek banyak sekali. Ada ayam betina dan jantan. Ayam jantan kukuruyuk. Ayam betina bertelur. Endog hayam sok megar, artinya telur ayam suka menetas. Dari telur keluar ciak. Ciak itu anak ayam. Anak ayam ada 8. Ayam suka diberi makan. Makanan ayam dari dedak. Dedak diseduh dengan air panas. Kandang ayam harus dibersihkan. Nah, alhamdulillah terus diregepkeun, sudah diperhatikan oleh Ananda Soleh Solehah. Ayeuna hayu urang ngapalkeun heula kosakata atau kamus alit bahasa Sunda, biar kita ngerti yang tadi apa artinya bumi, apa artinya cai, dan yang lain-lainnya. Silahkan perhatikan ya. Nuka hiji, bersih. Bersih artinya bersih. Apa? Bersih artinya bersih. Nuka dua, bumi. Bumi artinya rumah. Nuka tilu, cai.
Cai artinya air. Nu kaopat naon? Cet. Cet artinya cat ya, sama cat. Terus aya deui ciak. Ciak artina anak ayam. Terus aya deui endog. Endog hartosna telur. Aya deui eunteub. Eunteub artinya hinggap. Nah, biasanya burung eunteub hinggap tuh. Terus aya deui gigir. Apa artinya gigir? Pinggir. Hayam. Sami sareng ayam. Sami sareng artinya sama dengan ya. Hejo. Hejo artinya hijau. Terus aya deui huut. Huut artinya dedak. Huut itu biasanya dari gilingan beras. Nah, nanti sisa-sisanya dari padi biasanya ada huut. Itu biasanya jadi makanan ayam. Terus aya deui kanggo. Kanggo artinya untuk. Terus aya deui kembang. Kembang artinya bunga. Kembang sami sareng bunga. Make. Make sami sareng menggunakan. Najong sami sareng menendang. Nini sami sareng nenek. Nini sama dengan nenek. Parab sami sareng makanan binatang. Nah, makanan binatang disebutnya parab. Pengker. Pengker artinya belakang. Tina sami sareng dari. Tinyuh sami sareng seduh. Nah, alhamdulillah tos urang ngapalkeun kamus alit tina bahasa Sunda. Ayeuna pe ku hideuk dikerjakeun, dibuka bukuna di halaman 100 genep, teras 108, dilajengkeun 108, dugi ka halaman 110. Mibade dilajengkeun ke halaman 111 mangga wae. Kalau mau dilanjutkan sampai halaman 111 boleh saja. Nah, mungkin sampai situ saja dari Pak Ridho. Mudah-mudahan kita semua dalam kesehatan, dalam lindungan Allah, dan juga diberi kepahaman. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.